Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta abdi Fitri Indrayani ti kelas 12 IPS 3. Abdi di dieu bade macakeun sajak anu judulna Jante Arkidam karya Ajip Rosidi. Jante Arkidam karya Ajip Rosidi. Panonna beureum siki saga, leungeunna seukeut lalancip gobang, niplas badan palapah gedang. Arkidam, jante Arkidam, di pangaduan di kalangan ronggeng, ngan hiji jagoan. Arkidam, jante Arkidam, ti peuting angkeb ku mendung, janten raja alam petang. Matak Ajip panarawangan, manjing ka liang sosoroting sinar, jaruji besi pak gade milang ramona. Ngagisik hayang sidik, janti moncrong mantri pulisi. Ki Mantri tindakan andika lelewang bikang, ngabokang jelma keur tibra. Arkidam ditalikung leungeun dua, sorot mata ngentab seuneuan, samemeh beak poe kahiji. Jante minggat nitih cahaya kalawar ti panjara. Samemeh cuntuk peuting kahiji, mantri pulisi nyungsap di dasar walungan teu nyawaan. Mung sakitu nu tiasa ku abdi didugikeun, hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.